Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bari neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Kabawa Ajal. Duriat Kabawa Ajal, ya dongeng karangan Koswara. Tikaraos para mitra ayeuna tos nincak bagian ka 6. Kaum dangu atau para wargi sadaya dongeng urang lajeng kendei Mang Jaya ngaturkeun nuhun kasugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksakti kabingahan mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan langkung saur bahe carek dina mang dongeng kendei dongeng kirang nyugemakeun hapun tenu kasuhun para wargi sadaya mangga urang lajengkeun harita ning Yanti bade pamitan. Hari kata neng Yanti teh nyata nganyang ka bumi nasukma di bumi ayah ambu emeh mangga urang teraskeun hari kata neng Yanti bade hartos nama pamitan bade ka bumi na kumargi diwartosan yen badira cenang hari kata teh keur ka bumi na nepangan nujanten ramana mangga urang teraskeun celak neng Yanti kana motorna di starter gerung bisada geleser madu. Ninggalkeun Sukma jeung Ambu Eme sakeudeung geus jauh kebat ka kalerkeun. Sukma sakedapan olohok bengong bari panitipna manco ka palabah jalan nu bieu diliwatan ku motorna Neng Yanti. Kunaon anggur ngahulang kitu Sukma? Heh, Mas mareureuwas ah. Sukma ngareret ka indungna. Katepas gerayu. Mangga mah. Duanana muruk katepas gugek dariuk bari lalambutan Sukma kabawa ku Nyimojang nu bieu nepungan tur ayeuna geus eueuh ti dinya. Kayungyun budak teh nya. Saha maksud mah teh? Eta Neng Yanti keur geulis teh bangunna anu ieu akur kasasama galehge jeung teu kumaki teu umay. Teu sombong adigung najan anak nu beunghar. Oh, janten mah ieu doa. Gue tuh meleleuti doa, malah masih ganu bageut doa pisan mah teh. Si ganu satya satu kasalaki beda tina rinatna, beda tina omong-omonganana. Mawi oge mah abdi mah pohara atohna kahadean sareng Neng kahadean sareng Neng Yanti teh. Malian anjeunna sasauran kieu ka abdi. Nah, fungsi nyarita kumaha kitu? Batan teu laksanana hiji sareng Kang Sukma ka jeung teu payu saumur-umur. Kajinting paeh ngora-ngora kitu saurna teh Ambu. Oge emak. Be, aya kitu nanya ngan eta we lah. Nih, melangku kolotna Sukma, emak. Maksud emak? Nah, sieun kolotna teu doaeun. Teu satuju Neng Yanti dikawin ku hidep. Boa Neng Yanti nyebutkeun kolotna ngarepkeun teh kadatangan hidep jeung bapa. Hidep teh sakadara jijieunna Neng Yanti wungkul. Sanu nyaho kanyataanna mah malah sabalikna. Nyari kawoyong mah kitu kaayaan anak mah. Naon nu disaurkeun ku Neng Yanti memang leres saluyu sareng kanyataan.
Memang ari kahayang mah kitu, tapi sing sadar ye. Mun téh mah kapeurih anu kapanggih katunggaraan anu karandapan ye mah. Sukma lantaran teu sakabeh nu diangan bakal sugema kanyataanana, mama yakin. Teu sakabeh anu ku urang dicita-cita bari salaksana. Lantaran loba kajadian nu dianti rasa kabungah nu karandapan kasusah. Aing mah kali ngadaguan kumaha hasilna bapa hidep anu ka dieu we Sukma. Heueung ke bapa hidep datang meureun meunang kumaha keterangan waktu bapa hidep nepungan ieu iramana nenyati urang dagoan we nah ditarima atawa henteuna panglaber hidep teh nah juragan dula kali ibu mimi teh heueuh juag mimi teh kersaeun boga minantu ka pantar hidep atawa henteu. Itu obrolan antara Indung jeung anak harita anu babarengan ngadaguan balikna deui Bahdira anu keur nganyang ka bumina juragan dula. Sedengkeun Bahdira anu keur aya di imah gedongna juragan dula harita ngeluk tungkul asap pohara leutikna rarasaan teh. Disanghareupan ku juragan dula jalma jugala jalma pohara beungharna. Dieu teh Bahdira balaka ngabejakeun pamaksudanana nu saestu pangna manehna ngahaja nepungan ka juragan dula. Uguh we para mitra. Bikin juragan dulah mahlir di samar gelap tengah poe ereng-erengan. Ruas lain dikina kir juragan dulah. Lantaran asatus sangka sacongo buuk pamaksudan Bahdira ngabejakin soal hubungan Sukma jeng Neng Yanti. Ayana Bahdira terus terang ngalamar Neng Yanti sangkan diidina Neng Yanti rek dikawin ku Sukma. Kumaha tu merapna ka juragan dulah. Ngagi diri juragan dulah ngemuka ambek. Jeng kakeh. Jung nantungkan tawang nyarita tari, narik nakeran bari tutunyuk ka Bahdira nu masih kena diuk bari cameo. Dira, abdi sun juragan. Meninga deg-deg ngomong na Bahdira harita bari ngeluk tungkul. Nade salah eta omongan manisnya, he? Geus, ayeuna maneh nyebutna oge. Apunten, ha? Apunten para mitra sadaya. Ieu Mang Jaya nu lepat ya para mitra, kedah nama kieu. Nade salah itu omongan, he? Geus maneh anu nyebut naoge tantu bakat ku ambak teh jeung keuheul pohara ka Bahdira. Rupina mah henteu, Sud. Beuh. Mun kitu mah tetela maneh ngomong padu disada. Dira. Teu mikirkeun nu ngadengena dah bakal ambakeun atawa moal. Cik. Bisi kami nu salah denge balik ka di ucap-ucapan maneh bieu dira. Mangga, Sud. Cok ceritakeun. Anu mawi teu ka abotan sareng manyawi katampi di sim abdi ngadeuheus ka dieu teh Sun. Teu aya sanes saja ngaluwikeun permaksadan pun anak pun Sukma. Wira aya maksad saja miharep ka tuang putra ka Neng Yanti ka juragan. Kurang ajar. Juragan dulah teteh nyerag bakat ku nafsu ngagugudung. Dengekeun ku maneh dira. Anak kami muadek ibikeun pikeun dikawinkeun ka si Sukma ka anak sia. Keulaanan ari kami kudu kableg minantu ka pantar si Sukma jalma eueuh kadang kidung. Cadu mungku karam dempak teuing ari kami kudu kableg besan ka pantar sia. Dira, cik atuh geundeung sia teh. Cicing ngucul ka kujur, cing himang ka dawang. Urang ngajar ka sebelan cucunga sia ngahina. Keur kitu jebul Bumini datang. Poharana kebegna barang manehna kakara datang ti Citimbun teh kasampak salakina keur nyarekan Bahdira. Aya naon itu apana bet nyukseukeun Bahdira geuningan? Rek Bumini ka Bahdira nu keur cameot murungkut lir ku upak memberi pokna. Bahdira parantos rami? Parantos agan. Kunaon kitu salaki kuring bet amak-amakan ka Bahdira teh? Turun pargi sun Eta ibu na si Dira datang ke dite. Ulan nyebut segitu atau apana tuh saya? Ya, memang sebelahan gitu. Tuh perlu disomaran, tuh perlu diadaban. Bungan ngalunyak, cucunga, ngahina. Kunaon gitu? Eta si Nyai dilamar ku si Dira. Dilamar ku Bahdira? Gebeg Bumi minya gebeg. Tuh ya hantu ing apa? Segitu gus aki-aki maka hayang kawin doi, ha? Bumi mirip gini kerai bias panon bolotot mencerong ke Bahdira. Bahdira mah tungkul. Ya maksad mah. Nawan maksud Bahdira teh? Hayang nyalung? Ngora gelo bake nih mau ajangin ke anak puring. Tong toro ganteng, tengukur kakujur.
sakitu geus pewot make hayang ka anak kuring. Tapi maksad mah nyembe dira nyembe. Juragan ulah nyentak ka Bahdira. Bahdira jep teu ngomong deui. Ibuna, si Dira lain ngalamar keur manehna tapi keur anakna. Keur si Sukma? Nya. Kurang ajar teu lucunya. Bu Mimi jejebris bari kuraweun hari teteh para mitra. Kuraweun hangseur teh para warisa teh. Numata kurang ajar pisan. Si kasebelahan teh dah. Meunah we rek ngalawan anak urang keur anakna. Kawas jelma beunghar, kawas jelma cegun we kawas loba duit. Kawas jelma nuluyuh layak ku harta bana bro di juru bro di panto ngalaya di tengah imah. Teu kableng cucung ieu. Teu ngukur kakujur teu nimang kada rasa. Cingan deng aduh sia teh. Hayang boga minantu ka anak aing. Ngalamar anak aing keur anakna. Meunah we ngomong mah. Aya paribasa bibir teu diwengkul eta teu dulangan. Padu we. Bahdira? Abdi juragan. Ngalaper mata kuatir kaayaan Bahdira mangsa harita. Aina lengkep katugenahna sanggeus datang bumi. Lantaran amak-amakan kamanehna teh jadi duaan nya salakina nya pamajikanan. Boga duit sabaraha juta maneh rek ngalamar anak kami teh? Juragan sawios ari teu dipasihkeun masuk. Jadi mah moal maksa agan. Boga sabaraha juta duitna? Bahdira kapaksa ngodok saku kampret ngeluarkeun duit lamaranna. Tilu lamar 10 ribuan. Kadusya kieu-kieu nya agan sung. Harita teh para mitra sadaya. Wios kapayuna mau upami parantos kantenan matangtos ditambihan deui. Ieu maksud teh tangetang kanggo panjangcang we sung. Sama ke kudu dicangcang sagala. Memang anak kuring teh muning. Anak kuring teh loba. Teu kudu cangcang sagala rupanya ieu mah. Aya-aya deui we aing mah. Oke jeung kudu dicangcang sagala rupa. Ya. Dira loba keneh ye, kurangna deuleuh. Malah ngajan ngumpulkeun 40 tahun oge. Sigana maneh moal bisa ngumpulkeun duit sakumaha nu diharapkeun ku kami? Nemongkeun duit sakitu. Sarua we jeung ngahinakeun ka kami deuleuh. Janten abdul geuning kirangna deuyun. Heeh. Nya lantaran mun maneh hayang boga minantu ka kami, maneh kudu mikeun duit gedena 75 juta. Kadenge henteu? Lain deui ngarejagna keur Bahdira para wargi sadaya. Harita teh kudu nyerengkeun duit nu gedena 75 juta. Sedengkeun duit 75 juta cecekeun manehna. Wah. Teu ningali can pernah manehna ningali-ningali acan. Malah mah nyekel duit 1 juta sagepok ye manehna can pernah ngalaman. Lantaran kalayan teu eulem-eulem deui Bumi nyebutkeun jumlah duit 75 juta rupiah nu kudu dibikeun ka Bumi Mi mun ngaharepkeun Neng Janti dibikeun pikeun pipanya dicakeun ti pamajikanan Sukma. Kumaha tumerapna pikeun Bahdira? Bahdira ngarumpuy. Kir kapu ka ibunan lir kapas kapanasan. Leles dungse kaya tangan pangawasa. Teu sangka kana beunghar teh hayang leuwih beunghar deui sagala rupana. Nyenerkeun kana harta bana jeung dunya barana. Nyenerkeun kana raja kaya. Bakat kuna langsa para mitra Bahdira nepi ka poho kana kaaya diri salaku saurang lalaki. Manehna nepi ka nyegruk ceuri karita teh pohara nyerina. Mepora nyerina taya babandinganana. Nyeri perih nu karasa larawirang nu kasorang pikeun Bahdira. Asa para mitra sadaya dikeceretkeun harkat darajat harita teh. Memang kakarasa umur-umur keur manehna narima panghina nu luar biasa cara mangsa harita. Ngasohela para wargi. Thank you.
Pramitra sadaya, kumaha kaayaan juragan dulah jeung juag bini. Harita masih ngejeleng bari murelang kabadira nu ngarumpuyuk di luhur ubin. Hujan cimaca bakat kuna langsa Pramitra ras loba kaingat. Tang-tang nama kasawang pisah kumaha henteuing ngalangsa jeung tugenahna keur diri sukma. Punya hoeun harepanana rintas di tengah jalan lantaran kacintana dengar cadas. Teuas muka kala bisa ancur lamun geus dikempur ku duit 75 juta. Wah, lain deui bingung ngakeur Bahdira boro-boro duit puluhan-puluhan juta. Sanya nama duit kakara puluhan ribu gepan hese keur manehna neangan. Najan sakumaha tugenahna, najan sakumaha nyerina. Najan dada karasa pohara sesakna, tapi Bahdira maksakeun tangga. Ngabagi panenyo ka juragan dulah jeung ka Bumimi. Dumareda manehna maksakeun nyarita. Juragan istri, rawuh juragan pamegeut. Enaun. Enaun dira. Janten. Aya naon Bahdira kadinya? Rek ngomong naon deui? Janten ados teh panginten nu aya di. Sungguhun. Panginten diharapkeun ku juragan tuan teh artos. Jelema teu gablog duit loba, hirupna bakalang layuseun Bahdira. Catet omongan ngal teh. Sok catet omongan teh. Namun kumaha? Sangembun anak, buang putra teh kalindang bogoheun anak, kabun anak teh. Ngatega juragan ngantap tuang putra sina pegat mulia sangembun anak. Jijieunan anak maneh Bahdira. Bumimi meningan ngagidir awakna bakat ku ama. Geus tepi kana puncakna getih nu aya jero waruga nepi ka ngagidir ngagolak atuh parawadi. Dengekeun ku maneh Bahdira bet asa jauh tanah ka langit. Lamun anak kami bogoh ka anak sia. Nu eueuh arahunana rupa goreng patu turunan jelema taya kaboga pagawean teu gableng. Anak kami Bahdira rek dikawinkeun ka nu jeneng urang Bandung anak dulur kami kene. Mobilna bogaan 5 gedong na boga 5. Pausahaan na ge 5 DKB. Bonapin ungkul boga 5-5 KBG. Duit na ge 5 miliar di bank. Bank na 5. Iya. Mangga sekedar balik kali itu Bahdira. Kami bising kaburu ku nafsu nih. Jadi sebatkeunnya istrina jadi 5. Aduh, tas kawungan bojo juga tas kawungan geus boga pamajikan 5 cenah kitu. Bumimi teh sirikna najongkeun sukuna kana awak Bahdira nu keur anip rek diuk dihana. Dina kaayaan keur kitu datang Neng Yanti bari nuna harita teh parang. Ada nuna motor gancang muruk ka dinya. Nyampeurkeun Bahdira gancang dicengkatkeun tapi karek oge haok Bumimi nyentak. Yanti, antep. Motong ditulungan. Antep Yanti. Gancang geura ka jero anggur. Asup. Padulah nita asup ka Neng Yanti tapi Neng Yanti teu ngiseung di tempat nangtungna. Leungeun masih nyekal pigulang leungeun Bahdira. Asup Yanti, pantong pipilion kana urusan. Buci atulah nyarekan ka jalmi itu tegaduh dosa. Nyebet diusir kaya kasopanan pisannya. Kunaonnya? Apa kali ibu teh seprosan ka sepuh we seprosan ka sasami jalmi geuninganan. Naon dosana ieu? Kamu make diseuseulan sagala. Cepeng Yanti nyarita tatag sasat nyempat kana kalakuan dua kolot. Bumimi jeung Padulah puguh beuki wani ambek. Ambekna teh ngadenge anak ngadonemal kitu. Ae. Pat ngamak ka kolot Yanti. Yanti, si Bahdira teu gabegera. Manehna ngado datang ka dieu bari nyebutkeun ngalamar hidep. Cenah dikawinkeun ku Sukma, hidep cenah dikawin. Teu gableg pucus teuing. Nyerahkeun teh Yanti, manjar maneh cenah. Pohara bogohna ka si Sukma. Bu memang leres Yanti bogoh ka Kang Sukma. Kang Sukma teh panutan abdi. Jembe sia. Serenteng para mitra Bumimi nyamperkeun ka Neng Yanti leungeun kenca Yanti dicentok. Tapi Neng Yanti pageunaanna bari leungeun katuhu masih kene kelan pigelang leungeun Bahdira. Iih, banal-banal teuing mah teh Yanti. Adon ngagugulung aki-aki peot bari oge ngerakeun ngadon bogoh ka jalma malarat. Masakat. Kajero. Moal abdi mah. Asup. Alim. Ay, panelnya ngalawan teh ka indung. Oh, nurut ya. Mane tapi ibu sareng apa ulah nyekseukeun ka Bahdira. Margi Bahdira mah jalmi bageur. Bahdira mah sepuh Kang Sukma, sepuh abdi kene.
Mang angken balila kalebet bumi. Suguhan sing leres, angken sing leres kelain ibu sareng apa? Kedahnya tujuan pikeun abdi ngahiji sareng Kang Sukma. Bangkawara pisan si Yanti, rek nurut mah. Padula geus ngamangkeun jam palungeun saya garak nyobok Yanti. Tapi neng Yanti teh sieuna teu geumpeur. Tenang ngaker manehna ngawalon semutatan. Apa abdi mah geura cabok mangga? Mangga bini pada dipaehan oge. Abdi cek paribasa pada disik-sik, dikunyit-kunyit, dicacak di walang-walangnya nyalakeun. Abdi mah rido apa ibu? Mangga lah abdi mah. Kang naon hirup di dunia oge ai kieu mah. Kurang ajar, awas ya Yanti. Siuk padulah ngamangkeun jam palungeun geus meber. Rikat ditewak ku ibu mimi. Apalah ulah. Kumaha anak urang cilaka? Tu mana dula? Nanti resotkeun si Dira. Maneh geura ka imah buru-buru. Bah Dira ngarasa watir. Panempo Yanti pada nyarekan ku inung bapana malah bieu ampir-ampir ditampilin ku bapana. Mun teu kaburu ditulungan mah ku ibu mimi, ku kituna dumareda manehna nyarita ka Neng Yanti. Neng, nuhun abah ditulungan dibelaan ku Neng. Namun ayeuna mah tumutkeun kapalai sepuh-sepuh Neng. Sok lesotkeun pandangan abah teh geulis. Abah, abah, apun ngan abdi. Neng Yanti anggur nyuuh kana dada Bah Dira bari ngagukuk ceuri. Teng kana dada ku nomor mitra kana leungeun di sana. Anyaking abah bade wangsul pageur. Kituna teh bari ngusapan tonggong Neng Yanti. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Sami ngadangukeun hidung. Harita pranitra juragan dulah jeung Bu Mimi nempo adegan kitu teh anggur ting kalieus. Malah kecerot Bu Mimi ngiduh ka panyaweran bangun anu iji deunakeur. Abah, hapunten abdi, abah. Nyai mah teu dapat geulis, teu dapat. Kumaha sampun biang mugi dihapunten ku abah. Teu sangki bakal kieu abah. Hapunten aranjeunanana anjeunna teu sepuh abdi abah. Neng, tuang rama kali tuang ibu. Kaya nu lepat bage. Abah nu salah malandaran, abah mati ngukur kakujur degi bangga awak. Taki dua naki, hayu abah bade wangsul. Nanti mangges montong mewek dina kidu. Sudah nu heueuh we sia. Buru-buru ge ka imah. Dasar lah. Antap si Dira sina mantau geuni. Haros-hos lalauna Neng Yanti ngomong kieu.
Abah. Neng, hapunten Abah. Hapunten Abah pada wangsul. Jika jantan yang iya udah disahurkan ke Kang Sukma. Mangga, gelih mangga. Lalu neng janti lesot hari tata para mitra. Atuh tibah dira terus munur ka tukang berebet lompat ka jero imah. Kebat asup kangon kebrug munutkeun panto langsung ditulakan ti jero. Kedebut nyebutkeun maneh kana luhur kasur gaur ceurik ka nyanyian. Ari Bahdira badane nyanti ningalkeun manehna. Pok pamitan ka juragan Dula jeung ka Bumi. Bari leungeun nu kenca teureureuh nyusutan ci panon nu masuhan pipi nu peot. Juragan, hatur nuhun kanya pangangkeun diagan sakulah wargi dina danget ieu. Hapunten sabudaya kalalepatan ayeuna di Siwa Adi Premios bade wangsul. Solongkong Bahdira ngasongkeun leungeun rek ngajak sasalaman ka Padulah tapi jor-jor karek mantong bae. Deungeun Bahdira ku juragan Dula dikepeskeun cengkat juragan Dula asup ka jero imah. Juragan istri Abah Premios bade wangsul. Angger teu kapok moal ngasongkeun leungeun ka Bumi. Tapi sarua jeung juragan Dula Bumi ge embung narima leungeun Bahdira. Jung-jung atuh ti peot mantok mah. Loba ting omong barina ge. Bejakeun ka si Sukma awas. Mun ngadeukeutan na deui Neng Janti, tau rasa. Awas bawa mana Dira, bawa anak mana si Sukma. Urang kumawa ni mincak di tempat Kardi. Kardos. Neng. Mangga atuh Premios. Bahdira rumangieung harita kaluar tina teras eta gedong. Lumpang anu sabru bruin labuh alatan awak lilis lungse kaya tangan pengawasan. Bahdira keluar tiburuan beras ka jalan desa. Kebat lumpang kawetan kun bari teu ngalieuk deui ka tukang. Geus jauh lumpang na Bahdira jengkat Bumimi oge asup ka jero imah. Bareng harita torojol aya Mang Emed cebulna ti katuhun gedong. Luak lieuk sakeudeung tetela dununganna geus ka jero imah. Geus kitu mah perebet Mang Emed ka jalan nuturkeun Bahdira. Sakeudeung geus ka udag antara manehna jeung Bahdira tinggal aya meureunan 10 meter deui mah. Kitu na Mang Emed ge ngarasa heran lantaran Bahdira leumpang geus jauh. Ayeuna geus tepi ka pengkolan palebah laneuheun pasir Sang Hyang. Abah. Abah. Saha tadi nu ngagedawan? Reg Bahdira leumpangna eureun, rek mali ka tukang breh Mang Emed ngajanteng tukangna. Abah. Antosan geus apa? Rusuhan Mang Emed nyampeurkeun ka Bahdira. Aduh, lieun heula dinya Abah aduh eta geuning. Aya tunggu tangkal mahoni. Aya naon Jang Emed mani laleuwas Abah teh. Henteu ditah kulungan Jang Emed ba. Bahdira harita reuwas oge sok sieun Mang Emed budag manehna alatan dititah ku dununganna. Ditah reuwas-reuwas Abah dah. Detaya nu ditah ka kuring mah kitu. Mang Emed jeung Bahdira gugdeg dariuk dina tunggul tangkal mahoni nu aya di eta sisi jalan. Mang Emed ngaluarkeun dompet nasi horeng ngarek ngajak udud. Mererak rokok sabatan ka Bahdira. Nyesep bae. Uyuh uyuh. Boga rokok alus geuning mah. Kalesan tadi nya aing masih hanjeun tepang sareng anak rancek ka bawah sadas di sawah. Lumayan dibari 3 bungkus bae. Kusi bala ngodok saku baju sok nikeun 2 bungkus rokok weuteuhan keneh ka Bahdira. Dibaya Kang Abah. Uyuh. Aduh nuhun teuing Jang Emed mun loba-loba teuing aduh ieu teh. Abah mah sabatan ge cukup aduh. Serius lah Kang O, ieu tadi lumayan Kang O di Bumi. Mah, sesepah kira urang silakan. Saterusna Bahdira jeung Mang Emed ting pelenyun udud bangun nu nikmateuna. Malahan keur saheulaanan Bahdira poho. Kana kanyeri poho kana katugena hate. Nu aya ayeuna harita teh para mitra sadaya najan keur saheulaanan ngarasakeun nikmatna rokok nu diudud bari dihihidan ku angin anu tiis ngahiliwir seger karasana tembus kana sumsum kana balu. Bah kumaha Jang Emed aya naon aduh meni rareuwas awah teh bungung ge tadi teh bakal diudag ku Jang Emed sagala aya naon cing sok caritakeun ka Abah. Pokona mah belak-belakan we caritakeun. Temal Bahdira bari paneuteupna manco ka jauhna. Manco ka palebah pasir Ciganti. Bener. Pasir Cantigi nu ngajegir kiduleun pasir Sanghyang. Kiduleunna tempat caricingna Bahdira jeung Mang Emed harita teh para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso.
pamitra Kaumdang. Manuk-manuk recep di sarada patemalan beger naker. Suka bunga peda alam mabengras kalenglang tayaling-aling. Jauh kana pihujanin eta manuk-manuk nu baraceok bari tinggal lebar di tangkal kainu hiji, tangkal kainu sejendei. Di antarana aya oge manuk-manuk tinggal lebar tina tangkal awi kana tangkal kai. Madanehanana siga nu ngabeberah kana kaayaan bahdira. Nu ayeuna keur diuk ngareneng jeung Mang Eneb sangkan keur sahilaanan mapoho kana kasusahna. Ayeuh kabundeun abdi jabah ya. Tadi jeung geus nuungan jeung sanes tega, sanes teu karunya namung dalah kumaha tu bingung kaum abdi mah deuh. Naon mayunan eta mah bingung kitu. Kedah kumaha tindakannya abdi kitu kitu salah kitu lebat kitu. Cek Mang Eneb nyarita daria najan manehna tukang heureuy. Tapi bisa sawaktu-waktu manehna daria. Bahdira jadi ngajak ngadak inget deui ayeuna mah kana kajadian Cikeneh nu kaalaman di imahna juragan Dula. Waktu manehna ngalamar keur anakna, ngalamar Neng Yanti keur anakna. Lantaran meunang katerangan ti anakna teu ngadatang wungkul kana jadi indung bapana. Da geus sapuk cenah para mitra padahal mah geuninganan. Si Horeng, indung bapana mah teu doaeun. Teu hayang manehna boga minantu ka anu jadi anak. Atu para mitra yang deui juragan Dula jeung Juag Mimi mungen boga besan ka Bahdira. Para mitra Bahdira nyarita. Memang kahargi kukuring oge Jang Emed. Mun Jang Emed ngalanto nyampeurkeun harita, weh tangtu bakal kabarerang. Teu salah anjeun mah Jang Emed. Henteu. Pokona mah Jang Emed mah teu salah. Anu jelas tidak salah sama Abah gitu. Salah kaya Abah Jang Emed. Rahuh Bahdira ngarahuh Radalila karena dada karasa asa yang nunihan. Loh, ini maka Bahdira lepas segala tukang hartos deh. Oh, Abah dia gitu tiawe rumah sa tengukur kakujur. Tengumang karena awak tinalipak awak sorangan tak gitu. Sarua jeung Abah teh ngiduh ka luhur we, ngiduh ka langit, lamokot diri sorangan tak kitu. Tapi maksud Abah kumaha teh kartos teh? Mang Emed panasaran. Maksud Abah teh Abah teh lahuta make hayang bebesanan jeung jalma pangbeungharna di kolong lagi. Sarua we jeung piit ngeundeuk-ngeundeuk pasir jog-jog ngeureuy buah loa cecenet maneh kiara. Di mana dibandingkeun teh kitu? Jadi sarua jeung Abah teh bonteng ngalawan kadua tu sedeng kadudea sagitu teuasna jaba cucukan. Ai bonteng sifatna malela Abah aluh nya hipu nyaregas. Cah kitu nu macak Jang Emed. Abah teh teu ngukul kakujur. Pokona mah kitu teh we dasar teh we atuh. Abah teh make hayang boga minantu ka anak jalma juga lah sagala. Sagala loba eta di sisuk baheul anak Abah. Maki hayang boga pamajikan kaneng Yanti. Jelema beurat beunghar, budak geulis, budak pinter bari jeung anak nu beunghar. Beunghar bari agul ku kabeungharanana. Padahal kuduna mah juragan ulah teh sadar yen harta keuna ku beak, mana keuna ku beak. Ieu mah harta dipake somong adigung adiguna, kakayaan dipake alat pikeun ngahina ka sasama jalma. Loba duit dipake nganyenyeri ka jalma sejen. Nah, atunya make aya nu beunghar jeung nu miskin, jadi we loba kanyeri jeung kapeuri. Da ieu dunya model nu kaalaman ku Abah teh. Muhunnya jutuh sangki bakal hidup dunungan abdi teh, Bang. Mang Emed dina ngomongna para mitra sadaya kawas nu ditujukeun ka dirina pribadi. Ngagereneng bari teu karasa manehna dina hatena miluna langsa. Milu pugenah kana nasib nu karandapan ku Bahdira. Awatos teu ningali Yanti we anjeun mah pohara ageung kacintana pun ka Jang Sukma deui. Sama ieu abdi geus sini nyarios, yen Yanti teh bakal sugema sajeroning hirup nu mangcang. Asal teh salaksana nikah sareng Jang Sukma kitu. Disangki juragan Dula kali garwana bakal mengaskeun harepan janten putra. Kawas nu teu anom heula we, teu ngararasakeun kana kaayaan manah nu janten putra kitu. Geus ilar di mana-mana ge Jang Emed. Yeun kolot masuk hayang meunang sorangan, kabisa nangan sakadar ngatur mutuh eta.
Kudu kitu, kudu kieu, bari sagala rupa, kudu diturut, kudu digugu. Tur teu mikirkeun naha anu jadi anak teh kumaha. Kumaha kaayaan nu sawenerna, kumaha kaayaan nu sanyana. Aye geus beurang jeung emedek balik ka badenya. Badira cengkat tina dieukna. Waktosna sae para mitra dugi ka dieu heula. Sarios nyambung nu judulna nyaeta duriat kabawa ajal. Ieu dongeng karangan Koswara dina bagian kagenep. Insyaallah enging urang tepanggeul dina bagian katujuh. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui, wilujeng kantun bae permios.